alamin, assalatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Wa yajibulan wajib cek akal pasti bukti muang tepi haki ta'ala dina hakna Allah ta'ala lain hak anu sejen. Artina hak Allah tenunggu kana kapercaya kuno sejen. Rek aya nu percaya rek henteu yen Allah Ta'ala wahdaniyat tetep kedudukan Allah mah wahdaniyat. Fataqwa yajibu jeung wajib pi akhir tara dina Allah Ta'ala opo al wahdaniyat sifat wahdaniyat hartosna hiji Allah. Hiji dina naonana fi zati dina zatna Allah. Wapi sifati jeng dina sifatna Allah, wapil af'ali jeng dina pirang-pirang padamelanana Allah. Wajib cek akal pasti bukti muante yen Allah Ta'ala wadaniat ngan pandangan hukum sara. Mawajibkeun ka saban-saban jalma mukalaf kudu nekadkeun wajib aklina yen Allah wahdaniat. Wajib akli kana wahdaniatna Allah. Wahdaniat fi zati dina zatna wa fi sifati dina sifat wa fi afali jeung dina padamelan. Wa mana wahdaniati utawi mana wahdaniat fi zati dalam zat. Iku annaha satuna zat iku laisa ora nono opo zat iku murakabatan tumpuk-tumpuk susun-susun min ajain mutaidzatin saking jujgang bingbilangan. Mana nawadana tina zat yang sanya nazat Allah Ta'ala mah lain menang ngarangkepkeun tina juj anu bingbilangan. Wayu olu di ngaranan lidhalika tanah murokabah min ajain muta'adidatin kamu tasilin pizat di ngaran kamu tasil pizat kan teh bilangan mutasilin anu rapet jadi bilangan rapet pizat dinazat artina anu dimustahil kena teh kamu tasil pizat bilangan rapet dinazat yen Allah Ta'ala lain menang ngarangkepkeun tina juj anu bing bilangan. Beda deui jeung badan urang mah sanajan ngan hiji di jalan mah loba. Aya sungsuam, aya tulang, aya lamat, aya daging. Aya urat, aya kulit, aya getih, aya cai, aya seuneu, aya hawa. Allah Ta'ala mah lain menang ngarangkepkeun tina juj anu bing bilangan saperti batu alik. Menang rangkepkeun tina atom-atom dirangkepkeun jadi molekul-molekul dirangkepkeun jadi johar murokab. Allah Ta'ala malain kitu. Wa anna ujung sanyanya na Allah laesat, laesat teu hunaka di dinya opo zatun zat. Laesat teu aya hunaka di dinya. Dina zat Allah da opo zatun zat asbahu anu nyarupan zat tahu ta'ala kana zat Allah Ta'ala. Yang di dia di dinya di ditu oge de aya zat anu nyarupaan kana zat Allah. Wa yuqalu dingaranan lahu kana latun tasbahu zatahu ta'ala kam mutasilin pizat kam munfasilin pizat kam bilangan munfasilin pisah pizat dinazat bilangan pisah. Bilangan pisah ternyata di luar Allah. Lain Allah ayat jero disebut luar. Jadi salian ti Allah daya zat anu nyarupaan karena zat Allah. Lakin tatapina al-wahdatu bizat sahijina zat bimana adami tarkib kelawan makna seaya tumpuk-tumpuk min ajain tina pirang-pirang jud. Lain menangarang kepken tina pirang-pirang jud eta ulimat jes katangin minal muhalapah lil hawadisi. Dina muhalapah lil hawadisi. Sama marosa cara geus kaliwat. Asal Allah muhalafah lil hawadits ge geus tangtu yen Allah Ta'ala teh lain meunang ngarangkepkeun tina juj bing bilangan, da beda jeung kurang. Wa mana wahdaniyat fi sifat ari mana wahdaniyat dina sifat. Wa utawi wahdaniyat fi sifat iku ada muta'addidiha henteu bing bilangan sifat. Sifat Allah henteu bing bilangan.
Laisa palaisa makan te ayak lau ta'ala kalau ta'ala opo sifatani dua sifat til ismi dina hiji ngaran. Wal makna jeng dina hiji makna. Jadi hiji ngaran model kudrot bangsa ayak dari kidama bangsa uwe. Model kudrot anu bangsa ayak kudrot ilolak ilmu ayat sama basur kalam tadi Allah kan hiji. Itu ayat dua kudrot, itu ayat dua irodat, itu ayat dua ilmu. Itu ayat dua hayat, itu ayat dua basur, itu ayat dua kalam. Jadi, palesan saya lah utara kalau ada opo sifatan, dua sifat, itu ismi dina hijinaran wa mana jindina hijimana. Wa bayanu zalika ipa perselaan wa daniat bisipat. Ta'an lah utara, ta'ala ta'ala lesan saya lah kalau opo sifatan, dua sifat, paksaro makalwi loba. Yang di Allah saya dua sifat maka lu loba min jinsin wahidin sina jinis anu hiji. Aku drota ini secara dua kudrot saya di Allah paksaro maka lu loba sina dua kudrot tilu opat kudrot. Wa ilma ini jeng dua ilmu paksaro maka lu loba saya dua ilmu di Allah. Hiji wa ilmu Allah sama kamu naon-naon oge eta ilmu nate eta. Tapi memenuhi karena sakabeh maklumat. Ayo diulang maloba ilmu tapi tenyukupan karena maklumat. Wahakaza jeng saterusna. Wahyukolu jeng dingalanan lahu karena kudrotain. Atau karena sifatani paksaro. Kamu tasil pisipat dingalan kamu tasil pisipat bilangan rapat dina sifat. Yang lu dimustahilkan. Jadi di Allah Ta'ala mati ayat kam mutasil dina sifat. Wa adamun nadiri jeng daya batulna piha dina sifat. Jeng daya batulna di dina sifat. Di luar Allah jain buka sifat dan sifat Allah. Wa huwa utawi. Anna ulai saligori sifatun tisabihu. Wahuwa ali adamun naziri eta anna usanya nyana. Laisan teaya ligueri kasalian di Allah upos sifatun sifat tisabihu anu nyarupan sifat tahu ta'ala kena sifat Allah ta'ala. Kasalian di Allah ta'ala teaya sifat anu nyarupan kena sifat Allah. Palaisa makan teaya ligueri ta'ala kalain Allah opo kudrotun kudrot ke kudrotihi. Ta'ala secara kudrat Allah ta'ala. Au ilmun atau ilmu ka ilmihi ka ilmun Allah wa haqadza jinsa terusna. Seayah hayat seperti hayat Allah, seayah basur seperti basur Allah. Wa yukolu jing dingaranan lahu kana sifatun tusabihu sifat tahu ta'ala. Kamun pasil pisipat dingaran kamun pasil pisipat bilangan pisah dina sifat. Saya anu dua mazat jeng sifat dua nanakam dinapikan. Kamu tasil pizat mustahil ayat di Allah bilangan lapas dinazat. Nyata Allah menang alangkapkan tina jujmin bilangan atau mustahil. Jeng kamun pasil di luar Allah saya zat anu nyaruan kena zat Allah. Mustahil di luar Allah zat ayat zat anu nyaruan kena zat Allah. Dua kamun pasil kamu tasil dinasifat. Nyata sifat Allah lain menang rangkap pun dina sifat Allah untuk merangkap dina hiji-hiji nangaran. Gaya dua kudrot gaya tilu. Gaya dua kudrot tilu dan tinggal munajin sejen-sejena. Nyata dingaran kamu tasil. Anu dimustahilkan kamu tasil pi sifat. Kamu pasil dina sifat anu dimustahilkan di nyata bilangan pisah. Di luar Allah gaya nubuka sifat seperti sifat Allah. Kalimana tawa mana wahdaniyati alimana wahdaniyati apal dina apal. Ta'anna usanya nyana kalakuan lesan saya ligwerhi kalian Allah. Opo pilun padamelan mina apalitnya pirang-pirang padamelan. Mana na wahdaniyati na apal mahyen. Sanya nyana seayak di kalian si Allah padamelan dina pirang-pirang padamelan. Di luar Allah saya nubuka gawe. Kalian ti Allah teaya anu boga gawe ma Allah nyalira. Anu nyian urang lain indung jeung bapa. Anu nyian raheut lain benom. Anu nyian tutung lain seuneu. Anu nyian jag-jag lain dahar. Anu nyian seger lain cai. Anu nyian haneut lain cimut.
Wayu kolu dingaranan lahu kana li guairhi pilun minal af'al kamun pasil pil af'al bilangan pisah dina padamelan ya anu dimustahilkan teh bilangan pisahnya teh di luar Allah teu aya nu boga gawe wa amal kamul mustasil bil af'al anapun kam mustasil bil af'al bilangan rapat dina af'al pain sawarnahu lamun ngagambarkeun kaulahu kana kam mustasil kita adu dil af'al kalawan bing bilangan padamelan bahwa maka kita adu dil af'al iku sabdun tetap raya siunap yuhun tesah napina li anna af'alahu ta'ala karena padamelan Allah ta'ala iku kasiratun loba karena padamelan Allah ta'ala loba min holkin tina ngadamelana wa rizkin narizkian wa iya'in ngahirukun wa amatatin jika mausen ila gue rizalikan aplikasarian tidinya kayak mah ayah di Allah. Jadi nu dimustahilkan dengan kur kamun pasil dina af'al mah. Kamun pasil mah teu dimustahilkan. Nah pada malam Allah seueur ngan disebut wadaniat fil af'al teh di luar Allah di salian ti Allah daya anu boga gawe. Anu boga gawe mah khusus Allah. La pa ila illallah. Daya anu boga gawe kecuali Allah. Tapi pain sawarnahu lamun ngagamalkeun kaulahu bana kamun pasil di musyarakati guerilah kalawan ngarejeungan salian ti Allah lahu ka Allah kamu tahil aja pain sawarnahu lamun ngagamalkeun kaulahu kana kamu tahil bil af'al digamalkeunana bi musyarakati guerilah ku ngarejeungan salian ti Allah lahu ka Allah bahwa man piun edon eta di dina pikeun deui bi wahdan ya til af'al ku wahdan ya af'al jadi bahwa taala maka di Allah taala eta mun paridun anu nyalira nyorangan bil khalqi kalawan ngadamel Allah taala nyalira ngadamel ngadamel urang teu dibantu ku bapa ngadamel kutung teu dibantu ku seuneu ngadamel raheut teu dibantu ku bedog mana sama seuneuh mah jeung tutung sama disebutna adat hukum adat seuneuh kana tutung hukum adat jadi itisal jeung irtibat kumpul sabab jeung musabab anu aya hubunganana kumpul seuneuh jeung tutungna aya seuneuh aya tutung disebut tutung disebut kumpul teh seuneuh datang tutung aya eta disebutna kumpul itisol ayah hubunganana irtibat ayah hubunganana antara sini karena tutung sunu karena tutung ayah hubungannya sebab sini ngalung hal panas saya tadi sebutnya adat tak adat mah ternapakan adat-adat Allah di mana sini datang Allah nyen tutung di mana pedog datang Allah nyen rahut di mana-mana tamu datang Allah nyen jag-jag tapi adat terkadang sulaya ayah sini datang tutung ke ayah. Ayah penuh datang rahut tuwuh. Allah Ta'ala nyalira bilholki karwan ngadaman awal ihtirok jeng dina ngareka na. Ngareka urang. Anu tadina urang tina caimani anu hencer. Turui jadi daging. Turui jadi getih kimpel. Turui jadi getih kimpel jadi daging kimpel. Turui jadi daging kimpel dirupa direka kalau dibentuk. Aya irungan, aya bam, aya panon, aya celi direka sedemikian rupa sehingga borosol teh ka alam dunya alhamdulillah sampurna. Mau beki gelik, beki gede, beki gelis. Beki gede, beki kasep. Tapi gelis jeung kasep teh aya ujungna engke mah balik deui kana goreng. Maka ayeuna keur meujeuhna gelis ulah dinyanya ah. Kuduk. Kudu boro-boro dimanfaatkeun. Da moali lah tuh, da 20 tahun lagi pewat tuh. Sama umur aya 20 tahun deui, komodi sama 30 tahun deui. Engke mah ganti jadi galing. Nu galing teh lain buuk tapi beungeut. 20 tahun, 30 tahun lagi untungnya bersih. Mulai aja hiji-hiji akan.
Saya tak jadi muarira. Saya tak teh. Allah subhanahu wa ta'ala ngarekana. Mutawahidun nyalira Allah bil ijad kalawan ngayakeunan Allah nyalira teh dibantu kuna sajen. Wa ibda jeung dina ngamodelna. Qolako ngadamel Allah al-khalqu kana makhluk wa amalahum jeung kana padamelanna. Allah ngadamel makhluk jeung kana pagaweanna. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun jeung Allah. Allah nyieun ka aranjeun kabeh jeung kana pagawean aranjeun kabeh. Allah anu nyieun kana seuneu jeung Allah nyieun kana panas, Allah anu nyieun kana tutungna. Tutung teh pagawean seuneu tapi eta didamel ku Allah. Laheun pagawean bedog tapi eta laheutna didamel ku Allah. Lain bedog anu nyieun. Mun disebut pagawean tetes kana bedog datang laheut aya. Kedah seuneu datang tutung aya disebut pagawean seuneu. Hakikatna nu ngadamel nama Allah. Wa amalahum da Allah ngadamel makhluk jeung kana pagaweanna urang dipidamel ku Allah. Padamelan Allah diurang aya dua rupa, kahiji afal mutar, kadua afal mudhar. Afal mutar pagawean Allah anu dihubungkeun jeung kasab urang. Urang kusik, urang nulis, urang nyokot, urang nuna eta padamelan Allah. Kan disebutna afal mutar dihubungkeun jeung kasab ihtiar urang. Kaduana afal mudhar pagawean Allah anu mudhar dihubungkeun jeung kasab urang. Sacara urang ngiceup. Ngiceup teu dikasaban ku urang hideung eta mah. Malah ditahan oge rada beurat urang nahanna. Tahan ngiceup. Tah eta kiceup model lilinieun. Jalma nu lilinieun kieu. Kasih patah kadar mutajilah ma pada malan Allah ma sekitar afal mudhar wungkul. Afal mudhar malin pada malan Allah. Tapi pegawaian jelema we cenah eta mah. Kan jelema dijieunna ku Allah. Cek mutajilah tapi cek ahlus sunnah wa jamaah mah kudu nekadkeun. Allah nyieun urang jeung Allah nyieun pegawaian urang. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Pagawean urang nek apal mudhar, nek apal mutar, sadayana dipidamel ku Allah. Wakodaro jeung mastikeun Allah arjakohum kana rizkina makhluk. Rizkina geus dipasti ku Allah. Rizki urang bakal beak sabara uap sapoena. Nepi ka maot urang bakal beak sabara gantang. Geus aya ukuranana. Moal wae ka maot urang can beak rizki. Moal beak rizki samemeh maot. Wa ajalahum jeung kana ajalna geus pastikeun Allah kana ajalna di jaman ajalina keneh. Ajal urang teh geus dipastikeun ku Allah. Umur jelema aya nu orok keneh langsung maot, malah aya nu maot di jero beuteung keneh. Aya nu geus rada gede, aya nu memeh balei geus maot, aya nu geus balei karek sataun. Aya nu karek tamat kuliah, karek tos diwisuda, balik numpak motor, joket, maot. Menang sekolah lila-lila, SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, 12 tahun. Ditambah kuliah 4 tahun, 16 tahun. Teka pake naon-naon. Jekek mamawat, tetapi lu ditanya mamaro buka. Bata Allah Ta'ala tarantos masti kana ajalna walhasilu ari hasilna masalah ana wahdaniyata tanyana wahdaniyat asyamilata anu ngawengku li wahdati zat kana hiji na zat wa wahdati sifat jeung hiji na sifat wa wahdati apa jeung hiji apa eta tunti nganapikeun kumuman khomsatan kana pirang-pirang kam anu lima. Mana al-kamal mutasila bidat hiji nu dinapikeun teh kam mutasil dina zat bidat nyata bilangan rapat wa wa ari kam mutasil bidat diputar kibuhu ngarangkep na Allah min ajain dina pirang-pirang jud eta nu dinapikeun anu dimutahilkeun wa al-kamal mutasila bidat jeung kam mutasil bidat bilangan pisah dina zat
wahwa ari kamun pasir pidat atah dudu bin bilangan. Saya nu dimutalir kan bin bilangan dat Allah. Di ayat tu ya kuno sakira ayak gunakan di dia. Opo ilahun tanin pangeran kedua. Tak sarok makalwi loba. Bahazanil kamani maka ia dua kam. Kamu tasil pidat yang kamu pasil pidat. Etaman piani di nabi kedua nabi wahdat zat kuhijina zat. Wal kamal mutasil api sifat yang kamu tasil pisipat. Wahwa kamu tasil pisipat ya ata aduduk bin bilangan pisipat ihitaran yang sifat nalor talak min jinsin wahidin kena jenis anuh sahiji. Kakudrota ini kaya dua kudrot paksa roma kalwi loba. Kata dinapikan dimustahilkan. Wa kamal mutamun pasila yang kamun pasil pihak dinasipat. Wa kamun pasil pihak teiku ayah kuna yang tahun oli gue hitara kalain Allah Ta'ala. Opo sifatun sifat kusabihu anu nyarupaan sifat tau ta'ala kan sifat Allah Ta'ala. Kaya kuna kaya yang tahun oli jahidin kasih jahid opo kudrotun kudrot. Yujidu anu ngayakin jahid pihak kueta kudrot. Wahyu Andi mu jengewuh kenjai pihak kita kudrat ke kudrat dihitala kayak kudrat Allah Taala. Aku irodatun atau kenjai ngabukan irodat tuhosisu anu nang tu kenjai asai akan hiji perkara. Tuhosisu anu nang tu kun irodat asai karena bijir tas karena hiji perkara bibadil mungkinat karena terlalu mungkinat. Aku ilmun atau kenjai buka ilmu muhitun anu ngaliputan bijamil asia kasa kaya perkara. Wazanil kamani arhiya dua kam mutasil pisipat yang kamun pasil pisipat ikuman piani dinapi kedua nabi wadah pisipat kuhijina sipat wa kamal muntasil apil afal yang mawangku kana kamun pasil pil afal wawa kamun pasil pil afal ayah kuna yang tahun oli gue hitara kalain ala tara opo pilun pada melan minal apali tina pirang-pirang perdamelan ala wajil ijad netepan kana wajah ngayakkeun. Nah, itu anu dimustahilkeun teh. Wa inna ma yunsabu fatina sok dinisbatkeun opo al pilu padamelan lidai kalguer kalain Allah. Eta ala wajil kasbi netepan kana wajah kasab wal ihtiar jeung ihtiar. Pagawean saha teteh euy. Nyen baju teh goreng teuing. Eta mah netepan kana wajah kasab jeung ihtiarna lain hakikatna. Wa hadza kama ariyakam kamu tasil fil kamun tasil fil amal iku man piun dinapikeun bi wahdan niatil amal ku hijina amal. Jadi ngan lima anu dinapikeun teh kam teh. Kamna mah genep. Dina tilu unsur teh. Dina zat dua kam dinapikeun. Kamu tasir jeng kamu pasir pidat. Dina sifat dua kamu nafikan kamu tasir jeng kamu pasir pisipat. Tadina af'al manu dinafikan tena ukur kamu pasir wungkul. Yang di luar Allah dan uga gawe. Ay kamu tasir ma bilangan lakot yang Allah loba pagawe anana. Etama se dinafikan margi Allah seul pada melangana. Neta ngadama ngayakeun jeung ngeuweukeun ngahirupkeun ngamaotkeun ngarincian eta pada malang Allah. Wa wa di dua ari lalawanana wahdaniyat iku asa adudu bin bilangan. Bin bilangan lalawanana wahdaniyat bin bilangan teh mustahil. Ta'adud dina zat, ta'adud dina sifat, ta'adud dina afal. Wadalilul wadaniyati ali dalil wadaniyati datina zat bimana adamil kamil mutasil biha kalawan mana seaya kam mutasil biha dina zat kuwa utawi dalil iku dalilul muhola pahlil hawadisi al mutakodam etama dalil muhola pahlil hawadisi anu kecil nyata Allah lamun te muhola pah tangtu nyaruaan lamun nyaruan kanu anyar tangtu Allah anyar ali Allah anyar eta mustahil sabab lamun Allah anyar tangtu butuh kanu nganyarkeun Allah butuh kanu nganyarkeun mustahil wa dalil wa daniat sifat ari dalil wa daniat dina sifat di mana ada mil kami yang mutasil kalan mana si ayat kam mutasil pihak dina sifat eta asna ta'adu dasanya bing bilangan sifat layak tadihi
Nanti netepkan karena tadut opo makulun barang anu kaakal walaman kulul daya nuka walaman kulun daya nuka tukil anu netepkan karena bimbilangan sifat Allah. Wa dalilu ali dalilna ala zalika ayo wadaniat karena wadaniat dimana ada min nazir karawan mana si ayo baturna bizatina zat wa sifatin sifat tanda utara si Allah ta'ala laukan alamun bukti Allah etamu ta'adi dan bimbilangan kaya kuna kaya yang tahono kuna kadidinya opo ilahani dua pangeran lam yujad maka mual kapangi sehu opo sehu naonan mual bukti naonan ge ebadun sawareh we min hazihil malukot jina yamaluk lakin tatapina adamu wujudi zalika ente wujudna makhluk batilun batal tapi Allah makhluk kebatal si anahu karena sanyanya na makhluk eta mawujudun mawujud bil musyahadah karena kesaksian ayak makhluk bukti nanya taurang. Jadi pama ada ilah barang mana mana barang anu didatangkan. Pama ada ilah sama barang anu didatangkan. Bahwa ma ada ilah taat duduk bing bilangan dengan Allah. Eta batilun batal. Wa iza batola di mana batal. Upa taat duduk bing bilangan Allah. Sabatat maka tetap al wadaniat wadaniat. Bahwa matlub ay wadaniat. Eta matlub anu diteangan ku urang. Urang keneangan wadaniat na Allah. Wa inna malajima pasti na jadi katangtuan minat ta'adudi sina bing bilangan Allah jadi katangtuan adama wujudi sa'in kana wal ayana naon-naon minal alam sina alam di anahu karena sa'nyanya na lau kana lamun ayahuna kadidil opo ilahani dua pangeran lamun dikira-kirakan diulang ayah dua pangeran sa imaya tapi kok wa imaya talipa lamun dua antima sepakat ima pertentangan pertentangan beda lamun aya dua pangeran ima sepakat dua pangeran teh ima perbedaan tah moal aya sepakat teu beda teu moal aya lamun teu sepakat kantu pertentangan beda, lamun kebeda, tangku sepakat, malaya sepakat tu, beda tu, sulayan tu. Nah, akhirnya, pak ini tapako, lamun dikira-kira pun sepakat dua pangeran, atau para jahijah itu mungkin ayu jidahu ngayakin dua pangeran hu karena alaman bareng, mulai si jahed tu pemain-pemain, si jahed alam tak si jahitnya lamun ayana sepakat dua pangeran dikira-kira dua pangeran kita pakok upakas dua pangeran pala jahijan semungkin ayu jidahu ngayakin dua pangeran kasih jahit bahan bareng biala ya jama karena supaya ulah jadi kata Tuhan ijtima umu asyirwain kumpul dua anu napakan ala asarin wahid yang hiji tapak tapak ngata hijinya kasih jahit wanya duaan anu nyeuna walaja ija jeung teu mungkin opo ayu jidahu ngayakeun dua pangeran kasih jahit murotiban bari tartib silih genti ya ayu jidahu sakira ngayakeun kasih jahit sopo ahadu masalah si dua pangeran cuma ayu jidahu tuli ngayakeun di ala urun hijidahu itu tuh mungkin di alaya jama karena hente jadi kasur supaya hente jadi kata tuan tak silu hasil menghasilkan ugut hasil kijaya di pigawe ku pangeran hiji terus di pigawe ku pangeran hiji di pigawe jadi ku pangeran hiji deh itu mungkin gitu ge apa namanya tak silu hasil barang terus di jendai walajai jadi yang termungkin ayu jidahu ngayak kedua pangeran kasih jahit ke alam dia murotiman tartim. Walajai jajan temungkin opo ayah tarika rerejengan dua pangeran pil ijadi dina ngayakin biayu jida sakira ngayakin sopa aduh masasin dua pangeran albado kana setengahna wal ahol nuhi jidi albado al ahol anus kana setengah kan hujidi sapetong sewang kata temungkin lilu jumi aji makaran jadi lajim jadi katangtuan atau apas na dua pangeran gitu mahina idin nalika sapetong sewang. Namun lagi nak li anna ukrasanya nyana lama ta'ala kot samang-samang tatakluk opo kudrotu ahadihima kakawasaan salah sahijina dua pangeran
bil ba'di kana salena kejahit upamana sapotong ka hanapna geus dijieun ku pangeran nu hiji. Lah itu geus ta'ala qotalu qudratu ahli maka kawasan salah saeu pangeran bil ba'di kana salena kana ka hanapna upamana atu sada nutup ala ahwal kanu hiji deui tariqo ta'aluki qudratihi kana perjalanan ta'aluk qudratna ahwal bihi kana ba'do. Jadi lamun pangeran si A yeun geus nyieun ka hanapna atuh si B teu bisaeun bari nyieun ka hanapna da geus dijieun ku batur katutup ayeuna si B nyieun ka luhurna atuh si A teu bisa nyieun ka luhurna da geus dijieun ku si B sangaran teu bisa teh tuh ngaran henteu indah berjalan tak luk kujot nah tuh. Jadi katutup toriko taluki kudrati itu karena jalan taluk kudrat nabihi karena tabak do para yak diru ala mohola pati atu tegawah karena nyulaya anana tawah haza itu ajun itu apa ngarana nuk itu teh maka ayah bahasa itu bisa teh anu sepotong sewang sepakat nyin kijahit dan sepotong sewang saya kata itu mungkin. Sebab anu nyin ke anak itu bisa nyin ke luhurna, dia bisa jin kubatur. Anu nyin ke luhurna itu bisa nyin ke anak lagi, dia bisa jin kubatur. Tapi ngaran itu bisa lain pangeran. Wahazai iya, iya sama di ngaran burhan, tawarudi di ngaranan burhan tawarudi dari silih datangan. Lima karena barang pihi tetap dinama, minta warudi ima, saling datangan dua pangeran, ala sa'in wahid, gak hijik perkara. Aina wahin hitar apa dikira-kira. Dan itilap aina mah perbedaan biaya yurida sekere ngarapkan opo adu masalah kedua pangeran ijanda sain ngayakin iji perkara soalnya kayakin si jahit minang alam tina iya alam war ahor nu hiji dima ida mau kanan ngubuh kenana kawas pendapat Hindu ayah Brahma Siwa Wisnu ayah pangeran tukang yun ayah pangeran tukang ngaruksa ayah pangeran anu ngurus beda-beda. Saya teh lamun anu hiji ngarepkeun arek nyieun anu hiji ngarepkeunana tida mau kana ngeuweukeun palajaija teu mungkin ayan budak lulus opo muradu umah pangarepan dua pangeran lamun lulus anu nyieun anu ngeuweukeun bari teu lulus lamun lulus anu ngeuweukeun anu nyieun teu lulus tali alaya jamaah kana supaya ulah jadi katang tuan alaihi kana alam ijtima'un nakiden kumpul dua palawanan kumpulna kakawasan anu nyieun jeung kumpul kakawasan anu ngeuweukeun walajaija jeung teu mungkin alayan kudu henteu lulus muradu huma pangarepan dua pangaranana maan bareng teu mungkin teu lulus duanana deui leuwih jumi ajihima sabab lamun teu lulus pangarepan duanana moal aya ieu alam leuwih jumi ajihima karena tetep apesna eta dua pangeran. Walajaija jeung teu mungkin ayan kuda lulus muradu ahadi ma pangarepan salasai jeuna dunaon sahijiri lulujumi ajiman karena lajim jadi katangtuan apesna pangeran lam jan kuda anu teu lulus muradu pangarepan walahol aya nu hiji misluh bangsana ai pangeran masa rua lah jeung ikodil masalah karena jadi silih saruaan bae nahu antar dua pangeran. Wadar ye yusama burhanu tamanu ye jadi ngaran dalil tamanu li tamanu ima karena siri tentang dua pangeran watakolu bihima yang perbedaan dua pangeran sama tak pangeran hiji ma mustahil dua kita membutuhkan pemikiran ilmunah disebut ilmunadori ya, jadi kudu make dalil sabab cik saliwat ma cik pemikiran anu picik piraku pangeran saurang sakilobana uruskeun. Dangarekan pangeran sarwajeung urang atuh lain pangeran eta lajeung urang mah maka aya ripuh maka teu bisa. Wa ma dalilul wahdaniyah alapun dalil wahdaniyah til apal dina pirang-pirang pandamelan do. Di mana ada mil kamil mutasil kalan mana teu aya kam mutasil piha dina apal. Wa wa'ada mu musyarakatil ghair nya eta teu ngarejengan teu sajian la utara kalau ka pipilin da padamelan bahwa maka ieu dalil ba'du mamaro salah lepan geus kaliwat di burhani tabalu dina dalil tabalu ciri datangan
Wa aman dalil wahdaniyatil wa aman dalil wahdaniyatil afal adapun dalil wahdaniyat afal di mana adamil kamil munfasil kalan mana di ayat am munfasil di ayat bilangan bisah di hadin afal di ayat kuna kira-kira bukti li goeri hitara kasalain Allah Ta'ala opo tasirun tapak kira-kira lain Allah ngabogaan tapak salian si Allah ngabogaan tapak sipilin dina pada melan minal apal tina pilang-pilang pada melan alan pirodihin tetepan karena nyorangan aguer nyorangan salian si Allah nyorangan na peso nyin kena rahit nyorangan na sene nyin kena tutung tapain kodarta lam ngira-ngirakan anjen asai akan hiji perkara muasiron apakan ditopihi kuatakna kutobeatna lajimah tu jadi katang tuan ayah tagnia sugi opo dalika asaru etat apak an maulana si pangeran urang jalawaza kaipa kumaha ente betulna kumarek sugina wahua ali Allah eta ala liat takiru anu butuh ilahi karo kuluma salam-salam karena suahu salian ti Allah. Nah, jadi lamun wain kodalta atau pain kodalta mengira-ngira cenajen asaya kena iji perkara sene weh muasiro napakan bitok ini ku watakna weh sene nutungkeun dah nutung teh ku tobeat na sene tobeat yang elat beda tobeat ayah kafir teh ayah kafir tobaknya tu ayah kafir ayat kafir makluliah elat ya hari elat mah itu bisa kehalangan hari tobeat mah bisa kehalangan hari elat mah model ayna cai dipenen dina luhur meja ya cai dina luhur meja ayah cayan tuh kira-kira cai naon nanti itu pasti ayah gelas dina luhur meja dioyang tuh meja anak Cina ois, oyak. Nah, itu mah elat. So. Jadi elat na oyak na caite ku oyak na meja. Bisa kehalangan ai elat mah. Beda jeung tobeat na sini karena tutung. Itu mah bisa kehalangan. Sini nutungkan sate anu diduruk na garing. Lamun anu diduruk na basuh, mah. Mau tutung. Tobeat pagi itu ayak. Ayak kehalangan. Ah jadi elat yang tobeat yang tinapakan tobeat kasihnya nutungkan tak etang tinapakan jadi tutung lain ku tobeat nasihnya tapi hakikatnya ku Allah ayana oyang nasai lain ku elat na dioyang ke nana meja tapi hakikatnya ku Allah tak lamun Allah tengah damal oyang mah karena jangan dioyang ke meja nak mual oyang. Nah, mana itu mengisi adat, weh, gitu. Adat kebiasaan. Kayak isi sholat indah tiba-tiba bina sabab wal musabab. Saya tahu lawan lamun tobeat. Wain konal kala mengira-ngira kenanjin asai akan hiji perkara muasiro napakan bitok ini kuwatak nasye. Setelah sini karena tutung beduk kena rahit. Atu lagi mah jadi katang tuan ayah sangnya sugih dari kalasan eta tapak. Sini jeung raheut teh an maulana sugih ti pangeran urang teu butuh ka Allah jalawa aja. Ayana tutung teu butuh ka Allah, ayana raheut teu butuh ka Allah. Kae pa kumaha teu butuhna? Wa wal ladzi yaqtiru ilahi kullu masyahu. Wa wal Allah mah ta'ala di zat yaqtiru butuh ilahi kana ladzi sapa kullu masalah-masalah si wau tanah di Allah. Wain kodara tahu lah mengira-ngirakin anjin kukana etase muasiron apakan dikuatin kukakuatan kukakuatan jalan nunga jaman karena kuat sopalu ala ta'ala pihi dina etase kama kaya barang ya jamuh nyangka karena ima sopuk kasirun lolobana min awamil mumin di awam muminin jelma-jelma mumin anu bodoh nekatkin yen tutung teh ku kekuatan cene lan eta kekuatan cene di dalam ku Allah raheut ku kekuatan bedog lan eta kekuatan bedog di dalam ku Allah
sa fa innahum sanya na awamul mu'minin ya takiduna nekankeun anak asbab al adiyata sanya sabab-sabab anu bangsa adat eta mu'asiratun napakan dikuatin ku kekuatan di Allah anu didamel ku Allah pihadina eta asbab walaun aja ahala mengalahan Allah karena kuat min hatin asbab ratu asiru mu'anapakan kajamihim kaya sangkaan awamul mu'minin ana akhlak sa'anyan dahar eta yu asiru napakan piwujudi sami dina ayana kesebuh wa ana surba sa'anyan nginum yu asiru napakan piwujudi royi dina ayana seger wa ana narosanya sene tu asiru napakan piwujudi irok dina ayana ngaduruk utungkun wa ana sikina sapeso tu asiru napakan piwujudi kuatni dina ayana ngeseg ngarahetkin dikuatin ku kekuatan ya Allah anu ngajadikeun kana kuasa Allah Allah fi jami' hadin sakabeh-sakabeh. Fazalika maka eta patekanan iku batilun batal aya deui. Naon margina li annahu kalasanya nyana ya silu jadi sopo maulana pangeran urang lamun patekanan kitu atuh jadi pangeran urang jalawa aja hina idin nalika kitu muftakiron eta mika butuh fi jadihi dina ngayakeunana pangeran Bakdol apal karena seolah apal mereka butuh ilah pasti trotin karena suka lantaran. Jadi bakal najadikan patekanan gitu mah najadikan patekanan yang Allah mereka butuh dinangayakan hiji pada melan dinangayakan karena pada melan ngabutuhkan karena pasti to. Walhal sedangkan Allah Taala Allah Taala lahul goniul mutlak. Lahu tetap ka Allah al-ghaniyyul mutlak kabuka kagungan kasugihan anu mutlak mutlak sugihna Allah sebetuh an kulimatina sawan-sawan barang jiwahu salian di Allah bahwa sahibu hadal itikot hari nu ngabogaan ieu patekadan laisa kafiron henteu kafir mah dobal pasikun balik ka pasek ai jama pasek teu sah dijen imamna wayak rubuh jeung deket min hadatina ieu opo itikadul mutajilah deket tinu bil patekadan mutajilah mutajilah menekankeun anal abda asanya si hamba yahluku apalana pingadamel kana pagawan awakna al ihtiyariyah tinu bangsa ihtiyariyah anu disebut apal muhtar teh yen leumpang ka pagawan si abdi opepang ngadek do pagawan si abdi kecilukna macul pagawan si abdi tuh, dungna ngedeng pegang si abdi, ngahuap pegang si abdi. Bikuatin ku kekuatan ja'alaha anu nyin kereta kuasa buah lorok pihi di si abdi. Paha ula itu pirang-pirang mutajilah iku pasakotun parasek kabeh. Pasek tina eta patek adan. Sebabnya eta lamun kitu, lamun. Seperti patek adan mutajilah, ku kekuatan dalam ku Allah lain jadi Allah nih jadi etak perkara terbutuh ka Allah gitu tutung teh jadi terbutuh ka Allah lamun dijen ku sana lahir terbutuh ka Allah lamun dijen ku bedom walhasilu ahli hasilna masalah ana mansanya jama ita koda anu nekan jen ana asbabal andi atasanya sabab-sabab nubang sadat kanari sababah adatnya seperti sene wasikini peso wal akli dahar wasur binginum eta tu asiru napakan pi musabab batiha dina musabab nakale eta kal irok kal harki kaya nutungken lamun sene wal kotni jeng netek lamun bedom wasami jeng sebuh lamun dahar waroji seger lamun nginum widati haku data kabe jadi tutung te ku data sene cenah nu nyen tutung raheut ku bedaom jag-jag seubeuh ku sangu sagal ku cai da ku data eta kabeh bahwa kafirun eta bil ijma eta mah kafir ijma ulama-ulama kafir bolongkotan resiko napa teh kalian keur kitu lamun maot langgeng di neraka sebab kafir lamun nekajkeun tutung ku seuneuh nekajkeun tutung ku braum nekajkeun rahe ku braum jag-jag ku sangu sageur ku obat ku bodrek ku bawang
wa kafirun bi ijma, sama kafir ijma ulama-ulama. Au bi kuatin atawa ku kakuatan ja'ala Allah anu jama ku Allah bihanya asbab atawa nekan cina ke lain kudatna tutung lain kudatna sene rahut lain kudatna bedaug jag-jag lain kudatna sangu tapi bi kuatin ku kakuatan ja'ala Allah anu jama ku Allah bihanya asbab kekuatan cina anu jama ku Allah saima papi kuprihi dina kupurna jama anu kitu kaulani dua kawal siksa kawal kupur siksa kawal mah teu kupur mah wal asro teu kawal asro mah anahu sanya tes jama lain sabi kapirin teu kapir mah wal pasikun mubtadiun balita pasek ahli bid'ah wa mislul qaili nabi dalika bangsa na pirang-pirang anu ngucapkeun kitu al mutajilah tu mutajilah al qailuna anu ngutap mutajilah bi anna abda sasabi yahluku ngabni gawe nion apala nafsi kan pegawan awakna model aina guli pakna taneuh ku pacul man pedah eta di ka pacul dibere kekuatan ku Allah pacul ngulangna ku jelema lan jelema dibere kekuatan ku Allah nah gitu. Ya lupa apala nafsi ngadamal kana pagawean awak ta ihtiariah anu bangsa ihtiari dikuatin ku kekuatan jahal lawan damal ku Allah bihi disi abdi al asroh cekawal asroh iku adamu kuprihim cekupurna mutajilah dina apa teh kadang eta li ikrorihim kadang ikrorna mutajilah bi ana kudrotal abdi sanya kawasana si abdi ala zalika kana eta pagawean minallah si Allah Ta'ala. Wa man sajama itaqala anu nekankeun anal muasiro ku Allah. Saanyanya anu napakan ma Allah. Datang cenah Allah nyeun tutung, datang bedog, Allah nyeun raheut, datang. Samu Allah nyeun jag-jag lakin tatapi jarang ngajadikeun si jama. Bainal asbabi antara sabab wa musababati hajing musababna, salah juman aklian relentatan bangsa akal. Sakira-kira ngucapkeun teu kaharti ku akal cenah datang teuweuh tutung teu kaharti ku akal bedog datang raheut teuweuh teu kaharti ku akal kumpul ayeuna setrum jeung masa aya tapi listrik teu hurung teu kaharti ku akal ayeuna setrumna gede yeuh cenah masa aya tapi teu hurung nah teu kaharti ku akal. Tah, lamun kitu tapi nekadkeun anu ngaraheutkeun ma Allah anu ngunutungkeun Allah ngan re antara sabab jeung musababna relentatan bangsa akal bi hayatu layasi usakira teh tahuruha mundurna musababat tina musababna pamata wujida sababu samang-samang sakapangi sabab bedog datang wujida musabab kapangi musababnya tahuruhna. Apa huwa jalan manuk itu mah sama jahilun mumin bodoh mumin mumin mangan bodoh waman jama ita koda nekankeun anal muasiro Allah anu napakan ma Allah anu nyen tutung Allah anu nyen lahut Allah anu nyen jag-jag Allah anu nyen seger Allah lamun datang bodrek anu nyen sager Allah lamun urang usaha anu mere bati nama Allah. Wa inna bainal asbab wa musababati atala juman adian. Wa inna bainal abadi sanyanyana antara pirang-pirang sabab wa musababati haji musababna. Sababna belum datang musababna rahut ya. Tala juman adian relentatan bangsa adat. Eta relentatan bangsa adat eh. Hartina bihaya suya siusa kirasa kahuruha munurna musababat dina sabab. Bahwa mangka eta jama eta al mu'minun naji insyaallah ieu mu'min anu salamet mah insyaallah taala salamet dina langgengna di neraka ya. Jadi urang kudu nekadkeun naon-naon oge itunya sagala upama ku Allah lamun dos dahar jag-jag urang nekadkeun jag-jag mah ku Allah atas kepada dahar urang ngadua alhamdulillahillazi afwamana wa taqona wa ja'alani muslimin. Tuh. Lamun hudang, urang hudang ku Allah.
Sakmuji kala alhamdulillahilladzi ahyana badama amatana wa ilaihin nusur. Lamun tos ngising kaluarna kokotor urang lancar ku Allah. Masak muji alhamdulillahilladzi kade pahili. Tos ngising alhamdulillahilladzi atamana wa aya-aya sakarna masing-masing nya. Kontak hate ku Allah dina sikon kepercayaan ge. Hitung kana sikon kontak hate ka Allah teh nya. Lamun tos dahar kontakna kalau kudu kitu. Lamun tos sare kontak hate ka Allah kitu. Lamun tos ngising kontak bakal kitu. Malah lamun arek dahar doana kieu. Lamun arek ngising kontak mah hate ge. Lamun rek numpakan pamajikan. Ade poho ka Allah nya. Aya tata carana nyeun budak oge. Nah, jadi ayah eta mah sabab. Jadi urang kudu nekadkeun. Yen sagala rupa ge di dalamna mah paal, an antara sabab jeung musabna lerentetan bangsa adat. Hal dina lerentetan bangsa adat sakira-kira sah sulayana. Nekadkeun sah cenah datang tutung eueuh. Marekeun sah bedog datang raheut eueuh. Marekeun mungkin sanajan bodrek datang rieut teu cageul. Mungkin sanajan sangu datang jag-jag eueuh. Yang mungkin aya jag-jag sanajan eueuh sangu. Saperti nya eta Sabul Kahfi coba 300 tahun sare. Teu dahar, teu nginum geuna. Ekorejat jag-jag keneh wae. Nah, hayam anu nyeleungleum berapa poe teh teh hayam teh nyeleungleum na teh 23 poe nya. Ka eta hayam keur nyeleungleum. Hayam keur nyeleungleum tara barang akan. Cicing we dina saya. Tapi eta hayam jag-jag we. Donya. Ari urang mah ari kala ilmu sieun teu dahar teh nya. Ya memang urang kudu sieun. Kudu sieun teu dahar. Ah. Eta insyaallah jalmi anu salamet. Al aksamu arbaatun maka bagian teh opat. Wae suwajabat samang-samang sawajib lahu ta'ala kalau ta'ala al-wadaniat tumah dan niat kisah maka mutahil ali kalau upah di dua lawan wadaniat. Wa walidin teta ta'adudu bing bilangan. Sawaun tuai kana kabuktosan ta'adu nama ma'al itisol sarta itisol. Sebut kamu tasil awil inbisol atau inbisol kamu pasil. Eta anu mustahil. Walam kanyaukun kuanjin anak pasal wadaniati. Sanyanya pembahasan wahdaniat. Iku asroku mabahisi azalpan. Pangmulya-mulyana pembahasan irfan. Walidhalika kulantaran kitu kasuro roba upatan tehu peringatan alaihi. Karena wahdaniat til Quran alim dina Quran anu agung. Nah, man urang. Dina ngenekatkan yen Allah anu ngadama sagala rupa di Allah anu ngadama na tetap Allah subhanahu wa ta'ala ngadama adat dina ayat ayat-ayat anu nuduhkan kana hakikat nyata wallahu khalaqakum wama ta'malun Allah anu nyen kalanjin kabeh wama jin kana barang ta'malun anu digawe ajin kana temat anu digawe ukurang oke pandamelan Allah Allah nyen urang. Allah anu ngulangkeun leungeun urang bari nyekal pacul. Allah anu ngagecelukeun pacul kana taneuh. Tuluy taneuhna mali. Tuh, ku pacul hakikatna Allah anu malikeunana. Tuh, sagala pagena kalikeun ku Allah. Kan eta ayat-ayat hakikat. Ayat hakikat mah dipadkeuneun.
ayat hakikatna itikadkeun. Aya di ayat anu nuduhkeun kana syariat, nuduhkeun kana dohir. Saperti dawuhan Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahlukat. Wala tulqu ulah nibakeun anjeun kabeh bi aydikum ku tangan anjeun kabeh ila tahlukat kana karuksakan. Patak Allah ngaharamkeun ka urang nginum arak. Sabab nginum arak teh matak ruksak akal. Nginum arak diharamkeun ku Allah. Padahal mah hakikatna arak didamel ku Allah, keras lagi didamel ku Allah, lalu jalma nginum lagi dikersakeun ku Allah, nepi ka mabok lagi dikersakeun ku Allah. Da sanajan arak diinum ari Allah taala henteu nyieun mabok pamual. Tapi Allah nyarek ka urang malatul kubay di kumila talukat yang Allah ngaharamkeun ka urang kana nginum arak. Nah, eta ayatna ayat nuduhkeun kana syariat. Jeung ayat anu tuduh kana syariat teh ayat innallaha la yubayyiru ma bi qaumin hatta yubayyiru ma bi anfusihim. Inna wa ta'ala la yubayyiru mua ngarobah ma bi kaumin kana perkara anu aya di kaum. Naon anu aya di kaum teh? Lamun kaum eta tadina bodoh, mua dirobah walau eta kaum jadi pinter. Hatta yubayyiru sehingga ngarobah si kaum ma bi anfusihim kana aya dina dirina. So, ngarobah umat dina bodoh supaya jadi pinter. Nya belajar. Tadi ayat nuduhkeun wallahu khalaqakum ma mata malun. Tapi nubia nuduhkeun ayat innallaha yughayyiru siga padenrung. Katakan ku jalma anu kurang asat pemikiranna mah anu ngangkur make kana sepihak, maka jadi golongan beda. Innallaha yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim dipakena ku tukang syariat. Namun jalma dengdek teuing kana syariat, engke make hakikat, patak jadi kafir qadariyah. Tak kafir qadariyah mah nekadkeun pinter menang jelemana. Bodoh menang jelemana. Bungan tidak keneangan ilmu pinter ku jelema ku neangan ilmu. Beunghar menang jelema, mararat menang jelema. Sehingga bagja jeung silakabe menang jelemana. Dasar innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim dasarna eta. Tapi kajebak nyata ku ayat wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kali wallahu khalaqakum wa ma ta'malun dipakena ku jabariyah. Jabariyah mah terlalu dengdeking berat teuing kana hakikat. Sehingga jabariyah mah nekadkeunna ku lantaran ayat wallahu khalaqakum wa ma ta'malun bahwa manusia itu tidak punya daya ikhtiar. Seperti kapuk di awang-awang. Kamana we ka bawa anginna? Karojol angin ti kaler nya ka kidul kapuk mah. Karojol angin ti kidul ka kaler. Karojol angin ti wetan ka kulon. Nah, jadi itu boga daya ikhtiar kapuk ta manusia itu seperti kitu nya. Usik diusikeun ku Allah, malik dimalikeun ku Allah, bisa ngomong turun, bisa gerak-gerakeun ku Allah, sehingga ibadahna diibadahkeun ku Allah, doraka na geta doraka ku Allah. Sehingga teh jalma teh ngarupeun pasrah unggul ka Allah, teu dihubungkeun jeung daya ikhtiar. Eta teh dengan dasar wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Salah dendek tingkalinya maka jadi kafir jabariyah. Ku disapi aiku ahlus sunnah wal jamaah mah henteu dengdek teuing kana hakikat, henteu dengdek teuing kana syariat. Ahlus sunnah wal jamaah anu disepuhan ku Imam Asy'ari jeung Imam Maturidi bahwa anu duanana ayat ieu teh henteu pagenrung. Ayat syariat digaweun jeung omongkeuneun, lamun urang net migawe jeung ngomong kudu mapai syariat. Lamun urang migawe kumaha, lamun urang hayang dah hayang ayeuna perih beuteung lalungse hayang jajat dahar, tah eta migawe kasab ikhtiar. Lamun urang ayeuna geuling rieut hayang tageur ngadahar bodre. Lamun urang keur halap-hap hayang seger nginum
lamun urang keleh sare tiris disimut. Disimutna kumaha? Tuh, lamun ayeuna di darah tiris simutna nu kanal. Malah haneut pisan. Tah eta nya ihtiarna eta ihtiarna. Jadi lamun urang cek batur dalu aing ngapeulih beuteung euy nyatu gitu. Tah ngomong mah kitu nya. Nah, lamun aduh hanya harap-harap minum tuh. Tah eta jadi ngomong jeung ihtiar mah kudu mape makai syariat. Kunaon maneh eta leungeun tutung? Ku seuneu tong ngomong mah. Kunaon eta leungeun tutung ku seuneu? Eta aja ngomong. Ngomong mah kudu mape syariat. Tapi akidah tetap kudu ka Allah. Kudu nekajkeun tutung ku Allah, jajang ku Allah, tegar ku Allah. Lamun ayeuna syariat diitikankeun nekankeun tutung ku seuneu raheut ku bedog nya jajang ulahar eta kafir mutlak kafir bolongpetan seperti tadi saya. Tapi lamun nekankeun tutung maku Allah ngan antara seuneu jeung tutung kalajub adi adat adat Allah di mana seuneu datang Allah ngadamel tutung patekananana eta mukmin anu najis. Jadi lamun ngomong kudu mapai syariat, lamun akidah kudu mapai hakikat. Ulah hakikat diomongkeun ulah dina saware. Seperti kunaon maneh tutung ku Allah. Kunaon eta tarang mani bencenor ku Allah. Teu ada ulah karena suhul adab. Ngomongna tetap kudu mapai syariat, tapi akidah kudu kana hakikat. Hakikat jadi hakikat ayat hakikat itikad keunen ayat syariat omong keunen tigaweun lamun urang tigaweun teh kieu lamun urang boga beas peurih beuteung hayang dahar eueuh sangu aya ge beas beas teh beas pindah tina beas kana sangu hakikatna ku Allah tapi nganggo daya ikhtiar. Urang kudu mapai syariat. Cek syariat, lamun beas hayang jadi samu kudu kumahakeun. Diisikan heula nya. Dikumah beas teh. Geus dikumah tuluy dipiceun kotorna cantik ku teh haram. Beas dua liter dina kastrol caina sakumaha. Kumaha kahayang urang? Lamun arek nyian bubur ieu teh arek nyian liwat lamun nek nyian bubur sing robat caina lamun nek nyian liwat liwat teh hayang ulah hayang leuleus lamun hayang anu heulas caina ulah robat teuing lamun aya nu leuleus caina robat tapi nyian heulas jeung leuleus ge Allah nyian nama ngan dihubungkeun jeung ikhtiar urang. Geus dikumaha teh tuluy kana kastrolkeun ge kana tungku. Tuh, tungkuna seuneuan. Ulah ditungguan we, kana tungku teh teu kana. Keur naon maneh keur ngadaguan ieu beas jadi sangu. Ini teh diseungeulan akun wae da urang makawasa. Pan wae da urang makawasa, jeung sekedek netra nyeun ieu beas kana sangu awasa Allah. Sarajan teu make seuneu. Ditungguan we kumaha teh. Oh, nya kawasana mah tapi Allah teu nitah kitu. Tuh. Tapi Allah nitah ka urang kudu hiji walatulku biaidikum ilatah lukat. Nah. Teu urang nyeun karuksakan ku tangan maneh, teh geus cara teh karuksakan wae. Tuh. Jadi henteu nanyeun seuneu teh teh karuksakan. Karanana. Ah, jadi kudu diseuneuan. Tuluy dituluban. Tah, eta pas tangtu urang bakal asak. Insyaallah. Lamun Allah ngaresakeun. Tapi aya acara geuning jami, cenah boga beas rek masak, aya ditempo geus jadi sangu. Nah, eta mah lain ikhtiar urang eta mah nya. Lain kasab urang eta mah Allah we ngaresakeun kitu. Tapi urang mah diperedih ku Allah kudu usah
usaha titipan ku Allah naon wadagul wasilah tuh. Jadi kalau wadagu kudun meredih anjen kudun nyen anjen al wasilah ta wasilah anjen kudun nyen wasilah kudun nyen cukang lantaran tina beas kana jadi samu naon cukang lantaranana eta kudu di kudu kurang dipigawe cukang lantaranana karena boga ilmu ge kudu nyen cukang lantaran naon cukang lantaranana nyata mangkat ke Gunung Halu mangkat nepi ka Cipulus saya teh cukang lantaran sak hakikatna anu masih kena nama Allah malah Kangjeng Rasul tos ngadawuhkeun ngajanjikeun kullu amalin naon binniat teh innamal amalu binniat wa innamal likulli imrin ma nawa pastina aman teh kudu make niat jeung saban-saban jelema ngabogaan bagian tina eta niat pas niat urang datang ka dieu teh bade naon langsung dari Allah urang ka dieu bade mirali ilmu laras-laras urang mangkatna teh lembur ka dieu teh bade mirali ilmu niat ngalaksanakeun perintah Allah. Allah marentah ka urang kudu talabul ilmi, yang urang talabul ilmi hayang boga ilmu hayang menang kaliduan Allah, tak pasti urang dibere dina niat eta ku Allah. Jadi urang urang uihna ka lembur insyaallah kangen ilmu. Tapi kangen ilmu na lain ti Abah, lain ti Cipulus, tapi ti Allah. Wa inna malikul imriin manawa tina niat kurang bening kurang menang ilmu nasa etik niat saya meren etik niat saya ngalain menang etik siapa pelamun bener-bener kurang hayang boga ilmu hayang menang loba datang kana majlis bakal pang suhudna walikna bakal pang panerina dina ngajina bakal pang tengetna hayang menang loba tah gitu nya ayo urang mah datang ka majlis pang panerina datang balik panggulana dina ngupingkeunana teu pasti tenget tah eta kurang niat eta niat tekur kurang teu pasti nyanyaan ada tangna ka dieu teh urang mah teu nangan ilmu da geus minang urang mah pasaran mah ngaji mah geus molotok ngaji mah geus molotok kan ka dieu teh rek nangan anu montok insya Allah. Ting-ting percaya wali kolimrin manawal. Man kana hijau tuhu. Nah, dari kalinya. Nah, itu ulang kena tiasa. Ya, ulang nepi ka jadi kapir Japaria. Ulang nepi ka jadi kapir Kodaria. Karena jan sekedet netra sakedeng. Urang ulah nyorang pamurtadan pamusrikan. Sama belamun urang salah itikot sadetik. Samenit, setengah menit. Patekanan urang salah nepi ka mata kukur. Karena jan balik di kena Islam resiko. Amal urang kabakar. Sabab kumpur mah sistemnya sistem gugur. Oh. Salah we patekanan urang. Ganjaran anu geus diheula gugur. Hancur. Sahadat deui balik deui salatna balik di puasana ngan kosong dina ganjaran. Nol. Jadi nol urang tetebuk ka ganjaran. Hayu dosa gede. Tuh, tos kitu maut. Ganjaran boga saeutik di ancur, ari ganjaran aya biasa gede. Ya barang ditimang teh nyaan we. Tuh. Tulu soyatu nabi dunu bihim mu'oto ya idom. Masa pertilu makuti, sigana ya mau orang tililin ya. Mau orang garul.
Yatuna dalalatang nanti bidunubihim warga yang malawan-malawan dosa jeng kesalahan anu gede. Maka ngada wala taraya malaikat di izhabu pajinu setaruhai malaikat berangkat timang eta ibadah na jelma. Barang dibawa kana timangan diasupkeun ka bolengan anak, barang dikasupkeun ka hadean anak, ubud. Oh, jeung malaikat teh ditimang jeung naon sih? Oh, walik di malaikat kala. Rabbana inna wajadna hum asrafu ala anfusihim wajadna ala amalihim minaz dzunubi kamsal yuzba. Putih, ieu jelema teh urang gunung halu mah Gusti. Asrafu ala anfusihim ngaleuwihkeun kana awakna Gusti. Wawajan ala amalihi minazun ubi kamsali jibal kepenak tanpa minta Gusti dosa na weh segede-gede gunung halu. Hari gimana hari malah na uwek dosa na kamsali jibal segede-gede gunung. Wawajan annahum yashaduna alla ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. An bae itu urang gunung halu teh Gusti memeh maot sama yashaduna alla ilaha illallah wa la ilaha mucapkeun dua kalimat syahadat nekadkeun sanyanya na teh aya di pangeran nu abdi badan aing Gusti sareng Kangjeng Nabi Muhammad eta utusan Allah kumadawan Allah taala dawan alfaqala Allah taala jawanya ya malaikat la jahatuman ahlasoli bisahadati kamangkazababi. Kami mau nyaruakeun jalma nu ikhlas mengucapkan dua kalimat syahadat. Wali saruakeun jeung jalma nu ngabohongkeun ka kami nyata kafir. Adhiluhumul jannata bi rahmati asupkeun wae. Urang gunung halu oge. Asupkeun wae malaikat, urang gunung halu ge ka surga. Ku rahmat kami, amin. Duh, hanya kate jadi urang gunung halu. Orang gunung halu eta diajukeun ka surga ku rahmat Allah. Daye matak buru-buru sadat deui nya sarajan kosong tina ibadah. Kan lamun urang rumasa tos kupur tobat sapada ibadah ancur oge lamun tobat na dosana ancur eta mah ancur-ancuran. Eta mah kosong kabeh ibadah geus dora kaul. Mae papada ibadah oge dorakana eueuh tinggal aya sahadat wungkul terus langsung masuk ka surga. Wa hadhihi sifatu situ wallahu a'lam.